100.000, Pak. Duh, Bapak teh atur nuhun, Pak. Ayo buruk kencang. Siap. Bisa tukang rujak melolak, ih. Mohon, Pak. Tukang awe jadi tukang rujak, melanggar undang-undang rujak. Mohon, so main apa? Wah, rujaknya berjuta. Pak, iya. Siap. Sama lagi, gini, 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 gini. Gini, gini. Wadih, tukang terawak. Istri Pak, Bang Rujak mah, ya Pak. Biasa sama laki. Pak, ya mah. Bang Rujak umat mah. Baling bing, kadong dong. Jambu. Ber, boleh atas. Aja. Campur lalu rujak teh. Oh, itu Pak. Ditutupan, Pak. Sana Bapak musim. Musim lalu di mana lalu? Pak. Pak, di mana, Pak? Kadang ayam main di sini. Kadang ayam. Ah, ayamnya. Tapi tepi. Gua sawan nama apa, Pak? Kan musim buah. Asrama mana? Kita Pak jalan belakang. Asrama mana? Jalan sekolah. Asrama luhur, asrama hanap. Asrama yang sebelah sini Pak, yang satu. Asrama tempat rehab, asrama normal. Normal Pak. Normal. Terus lewat ke mana kamu? Lewat Abiman, lewat jalan iya Pak, jalan tembok Abiman. Nah terus lempang ke mana? Abdi ke Sadang Pak. Lempang. Di Sadang ke Runaon. Di Sadang, abi kanu angkot, Pak. Kak? Kak, tapi kak, iya Pasar Bo, Pak. Pasar Bo, mayar? Itu sahur supir nanti amun mani mayar mending dulu telah jeng lain. Oh, itu menang mayar? Itu, Pak. Nanti Pasar Bo terus? Sampai kak, iya, Pak. Sampai kak, itu teh pom bensin, Pak. Pasar pom bensin mana? Oh, itu teh lah. Legok Kuni, Pasawahan? Sanes, Pak, nu iya. Mana, Cep? Non. Mana? Pom bensin lupa lihat anak plat ya Pak. Pasawahan. Mun. Naik angkot. Mun. Tapi kadinya. Sampai ke situ Pak. Mun. Terus tidinya naik naon deui? Tidinya abdi naik deui ya Pak. Temayar. Temayar deui. Naik naon deui? Naon naik mobil kol buntung Pak. Kak. Putura sampai ke Wanayasa Pak. Ke Wanayasa. Di Wanayasa. Di Wanayasa sampai ke Mapah Pak Tuan Nasional. Jalan kaki lumpang, tapi ke Ima. Mohon. Nah, terus ayeuna kunaon teh bebejak ka Bapak kabur deui? Isin Pak. Era kunaon? Tapi nah, itu salah itu. Nge salah. Terus ayeuna di imah naon gawe? Ngarit. Terus sareng marap domba. Marap domba terus sareng salat. Salat terus
ibak. Udud dah udud. Benar ya. Benar. Benar. Keren udud benar. Lu juga batuk kayak patah terus. Entah memang batuk udud dah. Benar. Terus ngarit. Mara bandoma. Jajan teh. Jajan paling 5.000, 4.000. Sapo we? Duit nanti mana? Paling pa masih hanti. AA. Ya A. Kadang ti amal. Heeh, di mana sok ngamuk-ngamukan tara? Tara, Pak. Benar. Pak. Wah, benar. Benar. Dahar sok jeung naon? Paling amun aya ieu nanti pete jeung pete. Oh, terus sambal. Ya. Luk asin. Jeung paling jeung uyah, Pak. Jeung uyah kunaon teh dahar jeung jeung luk asin? Tarang mam. Hayam pernah. Jarang. Goreng hayam, nog. Nog jarang, Pak. Paling jeung was kecurupuk. Lauk. Tapi daharna jeung naon bila mun kena kuru jeung uyah we mah? Paling ya Bapak punten. Heeh. Punten Bapak kitunya. Heeh. Ieu mah mamna sarang tahu tempe. Oh, tahu tempe. Tahu tempe. Nah, terus gitu teh. Bade ngarit, sok bade ngarit mah nyebat nate. Bade ngarap, iya kenapa harapnya sok. Aku mah ngawas, bade ngawas weh mama. Jadi Aina ngajina iraha. Ya ginta kamar kita, bade ngawas ke ibu hati. Pernah ngaji teh? Di bumi serang. Jeng saha ngajina? Jeng si bapak ngaji di imah, nu apa gaharana saha? Bapak. Wah, terus tena naon alus ngaji di imah pagahan bapak. Tapi bener, sok ngarit. Mun ngarit. Namanya uit. Walus, bukan domba seberheji. Dua, Bapak. Di mana eta domba dua? Di bumi. Lain, mau di domba mana, di mana tadi, Nak? Di Rakana. Di Raka, Bapak. Oh, bantuan di Rancekna. Anu digawe teh anu bageun. Anu masana mah Abah, ramana ieu. Masana anu bade ngait, anu ngaicalna mah wana. Oh, dibeulina ku saha? Bapak, ramana. Boga duitna di mana? Di Bapak. Hah? Di Bapak. Duit naon di urang? Pamasihan. Iraha? Nuju di situ. Oh, keur di panggung Pak Anwar. Keur basa Pak Anwar nyunatan. Maneh menang saweran. Sabaraha menang saweranana? 5 juta. Terus dibikin ke Bapak. Ku bapak belikan doma, sabar hiji. Peserkan dua, kanu iena sesaar tosna, dipeserkan kanu asbes, 15 lamar, paku, 10 kilo. Dipakein kanang. Anang doma, anakan can doma na. Acan pak. Reneh tuh ina doma na. Kusahar reneh na. Terang. Lu benar kusahar reneh na. Terang pak. Kusahar reneh na eta doma. Terang. Eta doma na bikang kabeh. Kok bisa reneh? Jalanan terus dipacekeun saurna. Eta doma teh kan bikang kabeh dua nana di kanangan. Kok bisa reuneuh? Terang, Pak. Ye, nu bener sia teh. Terang. Eta kan doma teh bikang teh di kandangan. Heeh, di mandian. Heeh, di paraban. Heeh. Kok bisa reuneuh eueuh jaluna? Terang, Pak, abdi mah. Amane ngaku sia teh. Bisa reuneuh eta kumaha doma bisa reuneuh? Jawab doma bisa reuneuh kunaon? Doma bisa reuneuh kunaon? Amun teu reuneuh mah Pak moal anakan. Lain eta reuneuh kusaha. Ya ku patur Pak. Kusaha. Ku kambing deui. Ku kambing mana? Ku domba kerut. Doma saha? Teu terang abdi mah. Eta dipacakeunana di mana? Di Cilopang Pak. Kusaha. Ku uwa saurna teh. Oh, saurna. Kajalu. Ya, kajalu. Aing mah curiga boah ku maneh. Teu Pak. Henteu. Teu. Oh. Aina reuneuh. Dua nana rene. Jadi engke anakan. Nah, ayeuna rencana mane rek kumaha? Orang di bumi weh ngawas. Ngawas mun magrib. Berang ngarit. Moal moal abar-abaran deui moal. Moal, Pak. Rek fokus mantuan emak. Geus karunya ka emak? Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah kumaha? Karunya, Pak. Nya alhamdulillah kumaha? Mun karunya. Karunya, karunya kunaon? Iya, Pak. Karunya kunaon? Kan lancekna bager. Bun. Kan? Kan lancekna bager kan? Bun. Lah lancek mana bager teh? Bager, Pak. Usaha teh? Usaha, Pak. Sok ngalah duit yang mana tara? Sok, Pak. Mangnyankeun imah mah teh. Era teh ku lancek. Era, Pak. Oh. Ayeuna lancek bager, muanya adina bangor wae. Oh. Aisa sakola mah geus eureun. Mohon, Pak. Moal diteruskeun. Moal, Pak.
nama Neng Arit, wanya yang namanya. Iya, kunaon soek bajuna? Iya, Pak, kanu obat nyamuk. Nubat jemuk di mana? Di bumi. Ayo ke ustadna, mana yang sementara dihampuran canus pamit? Atos, Pak. Iraha. Ke kamarin nelfon. Sahana. Non Bapak Abdi ke Pak Ustadz. Oh, nelfon aku mahal, Cina. Apunten, Cina, iya putra, non, putra Abdi. Punten pisan, iya, non. Udah kumaha deui atuh udah teterang, Cina. Nah, ayeuna aku lantaran ngus di pasantrenkeun kabur. Kudu denda ka Bapak bayar. Ayo, bayar 15 juta. Ayo. Acis, Pak. Hah? Ah, pokoknya kabur pasantren kudu bayar 15 juta. Kamana si Hasan? San! San! Ah. Nah, hadir dia. Yang San dia pasan ya. Dia duduk. Yang pasan ke senanam dirinya. Siap. Oh, ya kan? Kan iya teh kabur ya di pesantren ya. Hah? Denda tuh. Pan saya teh ngeluarkeun biaya. Masa denda. 15 juta kudu mayar ka urang. Tok, moal duitna tok. 15 juta kudu mayar. Sabab kabur di pesantren. Apa perjanjianna kitu? Keur basa di lembur Pakuan. Lamun kabur mayar sok aya video na ge akeneh. Ayo. Mun kabur kudu mayar mayar denda. Denda 15 juta. Hah? Daek teu? Daek teu? Sanggup teu? Kunaon tungkul? Kunaon tungkul? Nah. Nantung ku kuna cerit kudu mayar 15 juta denda san ya, waktu di lembur Pakuan janji lamun kabur deui kudu mayar denda 15 juta sanggup teu mayar 15 juta sanggup teu teu Pak hah cari lagi pelingnya 5.000. Hah? Ya jauh tuh 5.000 kali 15 juta mah tuh. Kumaha? Kumaha tuh? Balik deh ke pesantren. Balik ngurus domba we, Pak. Bayar 15 juta. Bayar 15 juta. Hah? Tiga dua artus. Nya kudu dibayar. Karunya ke mama jeung ke bapa. Ah, teu bisa. Nah, teu bisa. Bayar kudu mah. Yos, Pak. Kumaha carana? Canak we kambingna. Oh, ulah maneh ngarit. Yos we, non eta jadi milik bapa kambing ku abdi. Oh, kuring mah kieu we, ayeuna mah. Aing mana yang ngarit kumaha jadi ogah we, kayak bangor deui. Moal, Pak. Ah, teu percaya ah. Bener, Pak, sumpah. Ah, teu percaya ah. Teu percaya ah. Oh. Yos we diuruskeun ku abdi eta jadi. Naona? Milik bapa ku abdi diuruskeunna. Sahana? Kambingna. Kambing saha? Kambing bapana. Kumaha? Diuruskeun eta kambing jadi milik bapa. Kitu. Jang nepusna 15 teh meureun kambing eta. Oh, kieu atuh kieu. Lamun hayang nembus 15 juta. Ari 15 juta teh berarti doma hiji hargana 2 juta nu gede. Ya kan? Lamun 15 geus telah 3 juta. Nah, lamun 3 juta teh berarti kudu 5 doma. Doma jalu.
Jalu lima juta. Kudu li, doma jalu ya 15 juta teh. Jadi eta doma urus. Engke anak nangis lima. Mun. Heeh. Mun. Lima ngus gede yo. Mun. Engke bikin ka dia. Mun. Jadi maneh kudu ngurus domba, ngarit terus-terusan, tepi kangke boga jalu gede lima. Berarti kudu rajin ngarit terus-terusan, ngurus domba salila 2 tahun. Mun. Ya? Mun, Pak. 3 tahun. Mun. 3 tahun. Lamun geus 3 tahun karek bisa mayar 15 juta. Mun. Ya? Mun. Bener teh? Mun. Ayeuna ti mimiti ayeuna kudu rajin ngarit. Mun, Pak. Rajin ngurus domba. Rajin ngamandian doma. Engke geus 5 domana jalu gede karek dibikeun ka dieu, san. Siap. Bener teu? Heeh. Lamun teu ngarit berarti engke kudu balik deui ka pasantren. Pilih di antara dua, ngarit atau balik ka pasantren? Ngarit, Pak. Ngarit. Heeh, pilih antara dua. Mayar 15 juta atau mayar ku doma 5 siki? Ku doma 5, Pak. Heeh, jadi carana domana? 5. Diurus. Gitu. Bisa ngurusna? Alhamdulillah biasa, Pak. Bisa ngarit? Biasa. Oh, bisa. Biasa. Oh, dahar jeung naon? Paling yang iya, Pak, makan wajeng tempe. Wajeng tempe. Mun. Jeung tahu. Mun. Wah. Wow. Sip. Kudu kitu atuh, janji ya? Janji, Pak. Moal bangor deui? Moal, Pak. Naik terus ngarit. Nek terus ngarit ya? Mohon, Pak. Ayo pilih. Pilih denda 15 juta, pilih ke pasantren. Aku udah mau, Pak. Pilih denda 15 juta, pilih balik ke pasantren. Denda, Pak. Bener, milih denda 15 juta. Iya. Daripada balik ke pasantren. Bayarna ku naon? Kudomba. Kudomba. Sabar hiji? 5. Kudu diurus ku saha? Wianto. Sabar tahun? 3 tahun. 3 tahun. Terus nu kadua, teu meunang ngamek deui ka mamah. Benar? Nyesel, Pak. Hah? Nyesel. Lamun engke ngamek deui ka indung didenda jadi 20 juta. Nya? Heeh? Iya, Pak. Benar ya? Ya. Engke lamun ngamek deui ka indung, nyarekan indung, meledok indung, denda deui 5 juta jadi 20 juta kudu mayar. Hah? Mas. Mas Bager. Mas Bager nya. Ari dinten kemari ge bade ka mana nya? Bapak ge terangnya pan nya. Nya anak motor nu rahana daan namut motor bade ka mana de? Bade ngarit nya sok atuh. Oh, alus. Hati-hati nya teh kenging ka mana-mana. Oh, alus. Kade alusna ukur sakedeung. Di pasantren ge bertahan sabar bulan? 3 bulan mau itu. 3 bulan. Pamarima 2 minggu. Artinya di pasantren ge bager 3 bulan. Kade ieu ge bagerna 3 bulan. Kade bagerna 3 bulan maneh? Heeh. 3 bulan bager, nek ngarit rek itu ka 4 bulanna kabur. Pokona maneh lamun engke 4 bulan kamu deui penyakitna, denda deui 25 juta kurang dendana. Heeh? Nya, engke ijinkeun perjanjian tertulis. Tanda tangan. Tentang ku polsek sebagai saksi. Lamun ngalangar berarti tinggal ditahan. Bener, San? Sok kitunya, naik dahar moal. Hayang dahar teu? Alim. Beki sate teu? Beki sop teu? Hayam beki teu? Oh, si mah hayang naon tempe. Beki biasa. Hayam tara? Alim. Ibu, hayam mah sok? Oh iya iya iya. Be. Sop, sabariji di imah sabar urang. Lima sabar urang? Tilu. Sate tilu puluh, sop tilu. Opat. Ayam hiji. Perang dadar opatan tilu. Opat. Sate 40, sop 4, ayam hiji. Eh, tutup. Tuh, dari nana, hei salam. Ingat, ya. Mana yang ngalanger duit, denda ada 20 juta. Oke? Okay? Ibu, ya, nuhun. Oh, sop, ayo. Tutup, cokot tuh. Sop, nyusate, nyusayam, cokot.